ulin ka mananya ya aing. Di mah bae karese. Kieu ya usi tika jadi teu paruguh aing eueuh batur ulin. Yo, di dapur ada kopi eueuh. Eueuh mang beak. Aduh, aing mah. Beli kopi ke Jo ka warung kali itu lieur dia sirah ya, ting-tingan deh. Udah geus telah jadi kopian mah. Upahan asal. Upahan geus ya mah. Ih, Oh lah, ditahan bejo mah kudu make upah mang. oh geus, ku aing upahan, tapi meuli kopina make duit saheula nya. Make duit benjo. Oh Jo, aing keur teu boga duit. Kalau mun ais boga duit, digantian ku aing duit sia jeung upahna sekalian. Embung lah. Pelit sia benjo. Terus kira kali itu beli kopi ke warung. Embung ih. Astagfirullahaladzim, boga alo ku pelit-pelit teh. Nyeri mang. Bodoh amat jadi Allah. Sia teh jadi jelema pelit-pelit teuing. Pogo benjo mah lain soal pelit mang. Terus naon ge aya pelit ngaranna? Benjo kita boga duit. Eta sia. Atuh yang ngomong teu boga duit mah. Ih, ngopratan bieur benjo bae, bareng naon. Bodoh amat. Barelos cenah segede galengan teh bieur sia. Medan. Oh. Anggus lah, aing teh ka SD. Kumang sani untuk hes deui, kan mang sani karek udang hes. Atuh deuk naon? Hudang ge. Oh kopi mah jala lieur dulu aing. Ulah hes bae mang. Mendingan urang main tebak-tebakan. Benjo udah ketes otak mang Sanil ieu. Pinter apa henteu mang Sanil? Atuh pinter lah aing mah. Emang sia gede-gede ge bloon. Bagus ya geura tebak. Budi boga salak 5, terus dicokot 2. Sesana beraha mang? Benjo. Ulahkeun aing nu pas kitu mah. Orang beureum ge bisa ngajawab. Oh geus geura jawab beraha? Sasatilu lah. Salah. Salah cenah. Bener lah aing Benjo. Dengekeun nya, pan cek sia si Budi boga salak 5, dicokot 2. Tuh, sesana tilu meureun, hiji 2 tilu tuh. Salah mang. Nu bener mah sesana 5. Kok bisa 5 sih, Jo? Mang Sandil teu ngartikeun bae. Ih, ieu nya dengekeun. Budi meuli salak 5, dicokot 2. Anu nyokotna si Budi keneh, berarti tetep 5 meureun tuh. Jangan nyokotna si Budi keneh meureun. Allahu Akbar. Memang Sandil on he. Masih ambil lah. Di mata waras sih sia mah. Ih, Mang Sandil tega he nyebut ke benjo jelema teu waras cenah. Emang bener. Anggus lah, aing dek SD. Lah lieur aing ngobrolin sia kebel-kebel mah. Dasar Mamang Edan, benjo disebut teu waras, Pang. Keresel amat he. Daripada keresel, mending bejo masak umbi. Oh bener, bejo kan boga mie goreng. Daripada kesel, ngelamun be. Mending kena dahar lo bang, kedua boga lamun. Kernaon Met? Aing ke ngagambar bek, Ngagambar naon, Met? ngagambar gunung berapi. Eta sia kos budak tekang, bisa ngagambar gunung doang. Oh, bener. Kirain mah ngagambar naon, Be? Imah gulungna beda. Tuh. Gambarna kos kitu amat sama Met. Nyaho ngagambar gunung si kos kitu. Eta mah kos dot orok, aya peranti ngenyotan. Kumaha aing be. Intina aing keur inget Kak Sitika. Iya makana aing boga ide inspirasi jiwa seniman yang keluar. Teu nyambung he. Ya tip. Nyaho. Oh geus lah tepek macak manehna be. Aing mah KS ngantuk tak kawawa. Oh geus lah aing ada KS. Kedituan aing kedenges di dieu. Sini kilu hes kitu Met. Ah, Cicing tip. Aduh. Gimana lega ge? Nyoho. Angges ieu gambarna gunung Merapi. Met, kok sama gambarnya diciuman sih? Mau nyaho sia mah dipikeun aing teh mau nyaho sareng mah. Edan cuma Met. Emang gue sedih hal genan gitu, Met? Gambar
mulai rintik di tompel. Gambar net iya anu rintik. Terus. Mau buuk sih. Inspirasi yang mantap amat. Les, bohong les. Oh, Ih, si Benjo nyekel naon itu dina piring. Aduh, pohoan. Entah mau cai minum deh. Ih, Umi cai mah. Cokot ah, kali-kali ngajailin si Benjo. Kena neangan teh. Mi Benjo kemana yuk? Wah, kayaknya dicokot Mang Sandil ya mah. Benjo nyaho. Pasti Mang Sandil pura-pura hees eta. Padahal manehna nu nyokot mi Benjo. Pakai pura-pura hees segala. Benjo tidak seon itu ya. Tapi disumputkan di mananya eta Mina. Ih, Mang Sandil, muak pan. Hayang dibere jurus ngajul gedang meureun. Waduh. Benjo, si kumaha kene jubur aing meni nyeri-nyeriteun. Mang Sandil dibere jurus ngajul gedang ku Benjo. Jurus ngajul gedang. Oh, dikeyo. Cung. Haram ada sia, pantesan nyeri jubur aing. Syukur. Geus ge kaliekeun mana mi Benjo? Mi naon sih sia? Ulah sok tengah aku, Mang. Mang Sandil anu nyumputkeun mi Benjo kan? Benjo, aing kira nyumputkeun misiana, aing tadi HS bae. Halah, geus Mang, ngaku be. Benjo yakin mi Benjo disebutkeun ku Mang Sandil. Sade itu, jauh usah sade di dieu selain Mang Sandil man nyokot mi Benjo. Kebangetan sia, geus mah jubur aing nyeri, jus sia keluarin dulu aing deh nyumputkeun misia. Geus Mang, gerak kadekeun mi Benjo. Benjo lapar yeuh. Benjo, aing mah teu nyaho, aing mah teu nyumputkeun misia, teu percaya amat sih sia di bejana. Coba ku sia tangan tah, teu percaya mah. Oke, ku Benjo di tangan ya nya. Kok sih Mang? Cek aing mah teu nyaho, orang aing mah HS bae ti tadi. Terus kemana ge mi Benjona? Ih, malah nanya ke aing. Dasar jelema boloon. Panca aing mah ti tadi HS bae meureun di dieu. Oh sinya. Oh sinya. Mana jubur aing nyeri. Teu puguh rarasaan ieu mah, hayang ngising lain hayang dahar lain. Aduh, rarasaan kos hayang kawin ieu mah. Sia. Geus segera gantian sia, ditojos ku jubur sia. Bung Mang ih. Teu kaci aing mah sia kudu ngarasakeun anu pengen ngarasakeun tadi ha. Cicing sia nongke sia. Aduh. Ampun Mang. Benjo. Aduh aing. Apa sia? Benjo. Ai, ieu trio jamblo sabun. Malah hares di dieu pan berang-berang. Ih, kok mah gambarna kos boga aing sih. Kok yang dicoret-coret bae bumi budak. Karesel aing.
Kenalan sih, Bu? Kok siang geus hudang sih, Bek? Henteu karena naon kok. Geus ya, Bek, aing mendek balik. Met. Sekunahan eta met begitu. Tip. Sekunahan eta tip. Sekunahan eta mah cara-cara gitu. Aing aya anta tip. Oh, lucu sampai ke sucing lawang. Saya lucu tuh, kos badut. Badut. Kayak deng. Berarti orang anu ngajailan ieu. Ai kaben acoletan mah. Aing nyaho, pasti pagawean si Mumu ieu mah. Si Mumu. Hodak, soalnya tadi aya si Mumu ti dieu bari nyekel spidol. Cuma aju aing hudang manehna buru-buru mabur. Waduh, haram jada tuh si Mumu. Kemana mabur Bek? Ka ditu met. Ayo geus diangkeun. Dek kumakeun mah Mumuna. Dipesek urang. Kosek met. Oh, tuman. Geus aya met lah. Sayo, tampel si lu moal. Ayo ge, jika nang-nang merenya si Mumu dipesek. Atuh lah, si Mumu mantak rangu, pel. Rangu cenah. Geus loba omong, saya tangkeun. Benang mah dipesek urang. Oh lah. Ngeunah merimetnya. Tolongan abdi sih, Benjo. Kedeng. Ja eta mah mi benjo. Mi aing Benjo ieu mah. Bohong, coba nempok. Tadi tuh kan bener, iya mi benjo. Tuh piring lagi boga benjo ieu mah. Parah sih he, orang sih anu maling mi benjo. Lain maling aing mah Jo. Lain maling cenah. Terus ieu naon ngaranna lamun lain maling nyokot mi benjo. Iseng doang aing mah nyokot mi sia ge, nek ngisengan sia. Dasar bikang edan, bikin kau tukang bohong. Ah, di kamar si Benjo. Kedeng mang. Horeng anu maling mi benjo